Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sukadana cadas ngampar Singaparna kota Tasik. Jigana cukup lapar jawab salamna tepati tarik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi jama'ana fi hadzal maqam. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadinil kiram wa ala alihi wa ashabihil anjum. Rabbi shrahli sadri wa yassirli amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du. Qala Allah ta'ala fil Qur'anil 'azim fa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa min ayatihi an khalaqalakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah. Inna fi dzalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Wa qala aidan qaulun ma'rufun wa maghfiratun khairun min shadaqati yatba'uha adha. Wa qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam tazawwajun nisaa fa innahunna ya'tina bil ma. Shadaqallahul azim wa shadaqa rasulun nabiyil karim wa nahnu ala dzalika minasy syahidin wasyakirin walhamdulillahi rabbil alamin. Puji syukur oge rahmat sareng salam urang sanggakeun kanu hak nampina dina enjing menjelang siang anu ayeuna. Alhamdulillah wa syukurillah ngalangkungan titian tanjiji hadis ditepangkeun urang sadayana dina raraga walimatun nikah. Tipayun ngahaturkeun nuhun ka pengatur waktu panata calagara panata rias oge ngahaturkeun nuhun ka sepuhna anu disepuhkeun miwah sepuhna pribadi bakal calon panganten pamaget miwah kulawarga besarna miwah rombonganana sakieu meuni euyeuhna patepang dina waktos anu parantos ditangtoskeun ayeuna. Hadirin anu sami rawuh pupuh lembur pangais pangampi tokoh terkemuka masyarakat sadaya anu sami rawuh dina ieu kasempatan wabil khusus ka dua calon mempelai anu dipihormat oge hapuntenna bilih tekan nuhunkeun sadaya anu sami hadir. Hadirin rahimakumullah. Simkuring atas nami pun wargi Kang Ejen di Kacamatan Karangjaya sejak ngahaturkeun nuhun kasadayana kahiji hapuntenna anu kasuhun aya para tamu utamina tamu agung bakal calon panganten pamaget sareng kulawarga sareng sadaya anu sami hadir di dieu bade kasumpingan di awal nu parantos ditangtoskeun hapunten rehna kahiji patempatan sakieu karahatanana mung insyaallah tuangeun leueuteun mah insyaallah da terang sok sanaos tebih dipalih ditu tadi teh
tiwijuneam ba'da subuh qobla. Alhamdulillah hapunten anu kasuhun. Mudah-mudahan sing janten kasayan janten doa kanggo bakal calon panganten anu bakal diakadan insyaallah sabadahi. Sim kuring alhamdulillah. Alhamdulillah wa syukurillah di kantor urusan agama parantos aya di payunan urang sadaya anu kalintang di antos-antosna janten aya alasan abdi teh mualami kidunya mualami insyaallah tali asih nu pasini kiwari wancinga hiji kadeudeuk natrat dina gurat duriat aina baris laksana nyukcuk galur para rasul mapai natrat ajaran Islam janji pasini pamungkas kujatuk rami uar mungkaran gelari dimaksad ngamaksad naratas kedal na cinta beber layar tarik jangkar mungkas alam lalagasan jatining hati nupi hari rek dipatri kujatuk rami. Alhamdulillah cunduk waktu nurahayu datang mangsa ngewaluya nitis wanci neustari malapi dikarena ati campakat nadada miang patali pakai asli nu dianti di kamari nu didago di bareta malah neng sindina berang putih ngabarung sinang benang ngabarung sinang dahayang neang kasih aah Budi antos-antos alhamdulillah parantos wimping neng sindi daek jang saepul daek insyaallah batu turun kesik naik kalapak tongoheunana jang aepurun neng sindi daek insyaallah sarua bogoheunana abdi atas nami sepuhna neng sindi sadaya sakumaha parantos disaurkeun tadi perjanjian miwah kahiji ditampi silaturahmi kadua utamina ka bakal calon panganten pamaget insyaallah bakal ditampi saur tadi tiluhur sausap rambut miwah totomeuna tihanap sausap dampal miwah roromeheunana digigir sabelit ning kulit sareng hapur-hapurna bilih aya di tengah samat anu bentelu kawas mutu insyaallah di mana-mana kapanasan tos seas kawas batu di mana kati santos sok peot kawas tahu di mana kadepet insyaallah bekal bitu ditampi ku astakabih disuhun dina mun hiji kadua katiluna panganten naon bae anu dijingjing nu dijam-jam nu dijingjing nu di kapal anu dikeupeuh saur paripaos slauk satiir doma kumincir kalapa cengkir cau sasisir lamak sacewir saur paripaos ieu mah saur paos ditampi kuasta kali mudah-mudahan sing janten jimat barokah ngalangkungan kasayan utamina ti panganten pamaget sing janten barokah mulus rahayu bagja waluya dina nggone menghadapi rumah tangga asa kitu we panganten bapak cekap kirang langkung na hapuntenna tina terbiasa singkuri ngiring sumangam dina hal ini mangga pangetan wang sakseni dua mojang nu ayeuna parantos sumping utami di kantor urusan agama paniatan ujang hiji la ilaha illallah la maujuda illallah ya takdir nu anyar pamasihan ti Allah nu dipasihkeun ka hidup duaan yakinkeun ieu teh jodoh anu anyar ti Allah pamasihan
beribu-ribu bintang di langit, cuma satu yang bercahaya. Beribu-ribu wanita yang cantik, cuma satu yang dicinta. Eta nomor kedua, gaya deui ibadah anu pang nikmatna nyaeta ibadah nikah. Diniatkeun ibadah nikah. Katilu, ieu kajadian nuku Allah dipasihkeun ku urang. Diniatkeun ibadah sabab ieu parentahan Allah. Nomor kaopatna, pilarian kuladang nikah nyaeta ridhona Allah Subhanahu wa ta'ala. Singkuring terakhir emut ka almarhumah pun dia ceneneng, mudah-mudahan anjeunna di alam barzakh paminten bahasa urang ditumah ninikna makholok. Allahumma gfir laha warhamha wa'afu anha. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Allahumma aufil misla thawma qara'naha ila ruhi. Wallahu muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.